Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng simkuring Ujang Combro. Seperti biasa, dinu danget ieu simkuring bade macakeun deui caritan dongeng anu matak dikaseurieun. Mangga atuh ka pamirsa, wilujeng didamkeun. Dongeng bahasa Sunda anu pikeun janten judulna nyaeta ngeunaan kuda renggong. Ieu pangalaman dahuan memeh jeung salakina nu ayeuna. Manehna kungsi ngarumah tangga jeung urang Sumedang. Kulantaran lain jodona, nya kapaksa rumah tanggana rentas di jalan. Tapi sanajan kitu ari hubungan silaturahmi mah henteu nepi ka pegat. Katambah katalian ku nu jadi anak. Dahuan kuring teh ngabogaan budak hiji lalaki. Tapi dirorokna ku ninina ti bapana. Sabab basa pepegatan teh budakna teu mereun dibawa ku indungna. Teu karasa geus aya kana 5 taunna papisah. Duanana geus baroga deui pasangan. Dahuan kuring kawin ka babaturan digawena di pabrik tekstil. Ari popotonganana mah kawin deui ka tatangga lemburna. Budak oge geus gede, geus nincak umur 6 taun. Samalah aya bejana rek disunatan. Ngadenge budakna rek disunatan atuh. Dahuan jeung salakina katut dulur-dulur nu sejen teh daratang rek nyaksian budak di baresihan. Kusabab hayang nyugemakeun nu jadi anak. Dina hajatna teh make jeung nanggap kuda renggong sagala. Budak ditumpakeun kana kuda. Tuluy diarak ngurilingan lembur. Sajalan loba anu ngalalajoanan. Lalajo kuda renggong anu teu eureun ngengklak nuturkeun lagu anu disetel dina kaset. Coba loba oge jalma anu milu ngengklak ngabaturan kuda. Dahuan oge milu lalajo jeung indung terena budak. Di tengah jalma anu keureng ngarengklak katembo aya saurang nini-nini anu teu eureun ngengklak oge. Mani mijah pisan eta nini-nini teh. Siga anu diulang tahunkeun. Ningali kitu dahuan ngaharewos ka indung terena budak. Eta nini-nini mani eueuh ka era ngengklak we ti tadi. Leung mun alus jogetna. Sumuhun pun biang eta teh. Cek indung tere budak bari baeut bangkenu. Oh, tuang ibu. Mani kersanya teu aya kacape. Cek dahuan bari rep geuneuk rai pias. Tuluy we ngoleset ngajauhan. Dongeng Sunda pikaseurieun anu pikeun janten judulnya nyaeta ngeunaan naek damri. Sanggeus mayar angkot rurusuhan turun dasieun katinggaleun damri. Tuh makane geus katingali beungeutna. Teu pikir panjang langsung naek. Alhamdulillah. Tuda mun teu make damri kuring bingung. Duit geus beak. Ngan kari 4.000 deui. Pan ari kana damri mah nepi ka buah batu ngan 4.000. Jadi pas. Ari ku angkot mah moal ka bedag. Sabab lalampahanna teh jauh keneh. Ieu keur aya di Jalan Raja Wali. Ari tujuan buah batu. Da peuting teh begadang jadi karek 5 menit ge
panon geus berat. Akhirna teu kawawa kasarean katuru korsina ngeunaheun bet kaharaeup. Da ari nu biasa mah kagigir. Hudang-hudang teh pedah ceuli curing hak. Mang, ari ieu ka Cibiru. Nini gigir-gigireun nanyakeun ka kondektur. Ibu bare ka mana? Ka Cibiru. Lepat atuh Bu. Nu ieu mah ngalewatan tol. Har, ka tol? Ngagebegnya beunta. Ngan buru-buru ningali tulisan dina kaca hareup. Bener weh aya tulisan via tol. Duh sia. Kaduhung tadi rusuhan teu maca heula. Mangkaning maknya kudu lempang ti Cegereleng ka Buah Batu. Pan geus teu boga ongkos. Keur tunduh teh kalah kudu ngesang, kudu lempang.